Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'd. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa ashdaqul qa'ilin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal Qur'an. Halalah sallallahu alaihi wa nahnu 'ala dhalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratul kiram, para alim ulama, para ulama, para kiai, para ustaz, para ustazah, anak muslim abdi dihormati yang dimuliakan Allah. Aparatur pemerintahan, Bapak RW, Bapak RT, Ketua DKM, kali jajarannya, Ketua Majelis Taklim, Ibu-ibu, Bapak-bapak, para pemuda, pemudi Kireman, ikatan belajar masjid, sadayana hadir, untuk biasa disulatan musim abdi ini. Mugia kelirana rasa hormat abdi sadaya, mugia orang sadayana dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Bersyukur kepada Allah dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Hakikatnya kudrat iradat Allah lah yang telah mengumpulkan kita di halqah mubarakah di Masjid Al-Huda di nararaga acara pengawasan anu dikaitkan karena peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala anu parantos kalunsur kedulur nikmat orang sadaya, nu utami nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, nikmat masih diberikan sisa usia sampai siang hari ini. Mudah-mudahan sisa usia kita bermanfaat, berkah, dan akhir hayat kita dalam keadaan wafat husnul khatimah. Salawat serta salam semoga senantiasa terlimpah curahkan kepada baginda alam, revolusi Islam, profesor termasyhur yang telah memisahkan mana teh kotak, mana teh botol, cai heran dan cai air. Mana meja belajar dan mana meja perjudian, yang telah mengajak kepada kita semua dari zaman jahiliyah menuju zaman ilmiah, yang kufur menjadi bersyukur, yang biadab menjadi beradab, yang musyrik menjadi tauhid, atau korek menjadi bageran, yang korek menjadi ayah, membelah menjadi anu korek si bageran kami memendul sudayakan amin, yakni habibana wa nabiyana Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, sahabatnya, serta kita mudah-mudahan termasuk umatnya yang senantiasa mengikuti langkah jejak ajarannya sampai yaumul qiyamah. Semoga berkumpulnya kita di pagi hari ini sampai di akhirat nanti kita berkumpul bersama-sama di surga Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rahman. Halo. Kalau disapa halo jawabannya hai. Halo. Kalau disapa hai jawabannya halo. Hai.
hai. Halo hai. Hai halo aku. Halo hai. Hai halo. Dalam sedayana fisikna damai. Pesakna bapak-bapak pasutna damai. Alhamdulillah. Hari ini ditanya orang sadaya hakikatnya yang telah menggerakkan hati kita. Hakikatnya Allah yang telah memilih kita hadir di masjid ini. Bukan karena kita punya kaki, bukan karena punya mata, bukan karena punya telinga, karena banyak warga Kampung Cibungkul yang pada punya kaki tapi hadir kali ayah. Jadi hadir kali teh saya sepeda karo sampean. Tapi bapak ibu hadir kali teh digerakkan dipilih usaha. Alhamdulillah. Sabab hari Minggu, hari weekend biasanya orang istirahat betul atau olahraga kedadahan, olahraga ke alun-alun, jalan-jalan. Tapi ibu bapak para pemuda-pemudi bersyukur kepada Allah karena bapak ibu hadir dipilih digerakkan hati oleh Allah, membuktikan bahwa cinta hamba kepada Allah, cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Halo. Cinta ke Allah. Buktikan cinta kepada Allah dengan cinta kepada Rasul. Cinta ke Rasulullah. Kalau kita cinta kepada Rasulullah, maka buktikanlah cinta kita kepada pewarisnya Rasulullah. Siapa bu? Al-ulama. Cinta ke ulama bu? Halo. Cinta ke ulama? Siapa ulama itu bu? Orang yang mempunyai ilmu. Kalau kita cinta kepada Allah, maka cintailah Rasulullah. Kalau kita cinta kepada Rasulullah, maka cintailah pewarisnya, yaitu al-ulama warasatul anbiya. Ulama lah yang mendidik kita. Kita tahu agama, bagaimana cara baca Al-Quran dengan benar, bagaimana cara ibadah dengan benar, maka cintailah para ulama. Belalah ulama, orang yang berilmu. Halo. Ayah jami teh kerja pasang rok sarang ajengan di jalan dataran harus. Nah, ada mau hayang dibakar usaha. Kewajiban dibungkusan usaha. Kewajiban disolatkan usaha. Digotong. Ada ajengan lagi mau ini. Halo. Ibunya ajengan. Ya naon. Halo. Ibu butuh kewajiban. Yoginya. Ada sinyal kasaha. Kajengan. Bahkan ayah jami teh kerja ngaliwat ka masjid ka mana ka sawah. Ngaliwat ka masjid ka kantor. Ngaliwat rekor kebun. Ngaliwat ka masjid. Ngaliwat ka masjid ka mana rekmu ngaliwat. Nah kerja ka masjid maut hayang disolatkan di mana? Ayah di begitu ayah. Lamun ayah jalan kerja ka masjid tapi ngaliwat rekmu sepah ka pinggir masjid maut solatkan di galengan. Halo. Kerja-kerja tarananya keajukan maut diurus keajukan. Kerja-kerja tarana masjid maut yang disolatkan di masjid. Halo. Susu kan. Oh. Teraskan. Ini ketemu sabaraha. Aku kantor sesana. Namanya langsung figuran tadi kuliah subuh di acara kemah santri pasir krisik.
Halo. Ayah jamin nuju jajan karena ke masjid. Maut hayang disolatkeun di masjid. Meureun cek karpet mang ka mana wae. Aya kerja-kerja karena ke masjid. Ari geus maot hayang disolatkeun di masjid. Batur nangtung setan ngagoler. Oh udah mau. Batur di tukang pang hareupeuna. Halo. Aya gitu aya? Ada. Ieu masjid dibangun ku urang ieu kana dieusian ku urang ieu masjid pasumping can beres. Mudah-mudahan beres mulu dan masjid beres. Amin. Dipat terus dipaju mau naon? Siap beres ke masjid? Beres mulu beres masjid. Kalau kita cinta kepada Rasulullah, cinta kepada Allah, masjid itu adalah rumah Allah. Tapi jangan sampai masjid beres pengungsian anak. Halo, sabar aja jangan dia maghrib. Setengah jajan. Setengah jajan. Eta ge aki, anu anak aki, anu komat, imam nage, makmum nage. Kalau aki-aki jadi imam, anak alaihim kurawil makmum alaihim. Halo, kan di aki-aki pantas nama imam saha. Anak muda irema, muadan irema, imamna irema, nukoman irema. Ari aki-aki pantas pantas di mana? Di masjid. Tapi luar biasa ketika anak muda hatinya selalu ingin ke masjid. Maka luar biasa pemuda-pemudi irema menggerakkan acara Maulid Nabi ini. Mudah-mudahan pemuda-pemudi yang hadir saat ini menjadi pemuda-pemudi yang sukses. Amin. Amin. Ayah pemuda ayah. Terus para yuk aja. Halo. Siap beres ke masjid? Insyaallah. Maghrib kesian masjid. Isya subuh. Tiap waktu masjid ramaikan dengan berjamaah. Buktikan hasil Maulid Nabi ini dengan memperbanyak amal soleh. Sholawat jangan kurang sehari semalam 100 uang sunat. Sedekah cintai anak yatim. Panjenengan tadi nyebatkeun aya santunan aya? Alhamdulillah. Bukti cinta kepada Rasulullah, kita sebagai umatnya cinta kepada fakir miskin, yatim piatu. Suatu ketika Rasulullah di hari Idul Fitri mau ke masjid, di samping masjid ada anak kecil yang rutin belum mandi, pakaiannya kotor, bau, sampai ditinggalin teman-teman, dikantungkan kurang rencangan, ditaruh Rasulullah, wahai anakku, kenapa engkau kau tidak main dengan temannya, tidak persiapan mau melaksanakan salat sunat Idul Fitri? Kenapa kamu menyendiri? Kenapa engkau menangis? Kata Rasulullah. Anak itu menjawab, ya Rasulullah, tidak tahu bahwa itu Rasulullah. Panggilannya paman. Paman, bukannya saya tidak mau main dengan yang lain, bukannya saya tidak mau berangkat ke masjid, tapi lihatlah badan saya seperti ini, pakaian kotor dan sebagainya. Lantas kemana ayahmu? Ayahku katanya sudah wafat dan wafat dalam keadaan berperang, mati dalam keadaan berperang. Rasulullah meneteskan air matanya. Ternyata ini adalah ayahnya tentaraku, mati dalam keadaan syahid. Ini adalah anak yang yatim. Kata Rasulullah, wahai anakku, maukah engkau aku angkat menjadi anak angkatku? Lantas paman siapa? Saya adalah Rasulullah. Ayahmu adalah tentaraku. Maka anak itu langsung mau sekali diangkat menjadi
anak angkatnya Rasulullah. Dibawalah anak yatim itu, dimandiin sama Siti Aisyah, dikasih pakaian yang baru, dikasih uang, dikasih sendal, peci dan sebagainya. Itulah membuktikan Rasulullah cinta ke anak yatim. Halo, ibu lamun aya anak yatim diusaha masak anak sambil disuruh ke doanya. Tapi lain kur musa kumpul berbari naon masih ada itu sambil kumpul berhenti. Halo, perbanyak amal soleh, sholawat, zikir, tasbih, santunan yatim, termasuk memperbanyak baca ayat suci Al-Quran. Tapi mohon maaf, jangan sampai amal ibadah kita selama bulan Rabiul Awal ternyata ketika diperiksa nanti di akhirat amal kita nol di hadapan Allah. Hasil pengajian tidak ada, hasil sedekah tidak ada, hasil baca sholawat tidak ada, hasil baca Quran tidak ada. Kenapa? Karena melanggar aturan Allah. Ada sebuah hadis menyampaikan, hadis Rasulullah SAW, siltatul asya'a tuhbitul a'mal. Aya genep perkara anu mata hancur leburkeun amal. Seperti itu, genep poin anu mata hancur leburkeun amal orang sadaya. Hasil ibadah setiap hari teu aya di hadapan Allah. Hasil sedekah ka masjid sae. Naon sababna? Ngalaksanakeun 6 perkara anu dicarat ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, al-istighalu bi uyubil khalqi. Al-jana bu? Al-istighalu bi uyubil jana pulpen tulis apa yang kita dengar, baca apa yang kita tulis. Itu ciri mencinta karena tulis apa yang kita dengar, baca apa yang kita tulis. Izin apa? Al-istighalu bi uyubil khalqi. Naon artosna? Sibuk nguruskeun kasalahan batur. Halo. Sibuk nguruskeun kalepatan. Aya di dieu sok korek-korek kalepatan batur. Menyebarluaskan aib orang lain aya. Nu beulah mana calina? Contoh ya. Ieu Bu Nunung. Ieu Bu Nining. Aya Bu Nining? Aya. Subhan. Amin. Ka haji. Amin. Ngai Bu Nunung mah, aya Bu Nunung. Bu Nunung damel nanti hayo ge nyarioskeun Bu Nining. Bu Nunung ngorek-ngorekan kalepatan Binining. Terus Bu Nunung ngorek-ngorek kalepatan Binining, maka hakikatnya Bu Nunung sedang mentransfer amal solehnya ke Binining. Jadi Binining, Bu Nining terkenging sakit hati ketika ibu dicari suatu batur. Sabab ibu teh nuju kenging naon? Pahala. Saya nama lamun ibu dicari suatu batur, engal meser gurame kirim. Nah, haturkeun nuhun parantos dicarios karena ibu dapat pahala. Teu kenging sarua deh, teu kenging dibalas, justru dibalas dengan kebaikan. Upami Bu Nunung teu lireh, ayo penyereskeun Binining sampai habis amal solehna, tapi teu lireh, maka Binining sedang mentransfer amal burukna ka Bu Nunung. Jadi nu numpuk di Bu Nunung naon? Amal buruk. Anu numpuk di Binining amal saya, janten bersungguh ibu lamun aya nu nyarioskeun. Alhamdulillah saya dikirim. Ngan ulah muruhkeun mah. Ece carioskeun abdinya 50.000 sehari. Sibuk mencari kesalahan orang lain. Termasuk ibu di dalam rumah tangga. Kalau kita ingin bahagia rumah tangga, lihatlah bagaimana rumah tangganya Rasulullah. Istri adalah pakaian suami, suami adalah pakaian hartosna kedah saling menutupi.
jangan saling mengorek kesalahan pasangan masing-masing. Halo. Ayah lidah ibu-ibu sok pembukaan HP suami. Halo. Bu. Upami suami selingkuh, sakit hati tak Bu? Sakitnya di sini. Gimana? Bu. Halo. Upami suami selingkuh, tapi ibu terang bahwa suami selingkuh, sakit hati enggak? Ulangi. Suami ibu selingkuh, tapi ibu tidak tahu bahwa suami itu selingkuh, sakit hati enggak? Banyak. Kan caranya jangan ingin tahu supaya tidak sakit hati. Maka mereka ini bisa ngorek-ngorek HP saham. Namun ibu ngorek-ngorek bukan HP suami, tanda ibu tetap percaya ke suami sedang mencari kesalahan suami. Maka bapak harus siap. Halo. Kita Ustaz pakai apa pengalaman? Bu, jangan mencari kesalahan suami. Suami pun sama, jangan mencari kesalahan istri. Punten. Ibu dihargai, dihormati, dimuliakan, dipikanyaan ku suami. Apakah karena ibu teh mulia, suci, bersih, atau karena Allah menutupi aib ibu? Ibu punten. Upami ku Allah dibolehkan dosa ibu tinggal kita nikah ke suami, apakah yakin suami ibu mestinya akan? Halo. Ku Allah dibukakan dosa ibu kantos janjian harapan tangkal jauh jeung salaku lain. Dibolehkan bainun suami ku Allah teka tingali. Yakin makanya hangkari ka ibu? Itu bagi bapak-bapak yakin istri ibu masih kena jangan ka ibu lamun Allah dibolehkan dosa bapak untuk di luar sana. Jangan mirip. Yakin? Bu, jadi ibu disayang suami karena dosa ibu ditutupkan ku Allah. Bapak dipikanya aku istri karena dosa bapak ditutupkan usaha. Anu hadir di dia ayeuna abdi terang sahanu salib sareng dosa. Cuma kepada dosa. Si ibu nggak cuma itu dosa. Halo. Halo. Dia sering ngadekan. Roda gelas bersih. Halo. Cung salib dosana. Cung seur dosa. Cung cengaco. Ibu dihargaan ku Allah karena Allah menutupi. Ibu dihormati ku suami karena Allah menutupi aib. Bapak dihargaan ku istri karena Allah menutupi aib. Begitupun kita sebagai orang tua, ibu sareng bapak dihormati kudu janten urang kali bukan karena kita bersih, tapi Allah menutupi aib keburukan orang sebagai orang tua. Abdi sami Bu, yakin ibu moal mulem abdi namun terang dosa abdi. Terus ibu mulem abdi karena Allah menutupi aib abdi. Begitu banyak dosa abdi. Halo. Manusia yang baik itu bukan orang yang tidak pernah punya dosa. Tapi ketika dia berdosa maka segera dia bertaubat. Sebanyak buih lautan pun dosa kita, Allah Maha Pengampun. Halo. Bu, upami satu dosa bencuru bilatung kedekan. Satu kali dosa bilatung, dua kali dosa dua bilatung nakal, tiga kali dosa tiga. Makin banyak dosa dibayar cash di dunia kene, makin banyak dosa makin banyak bilatung. Hadir mual kali.
Naon sababna? Ciri useur dosa aya naonan? Halo? Satu kali dosa mencenul naon? Bisul. Dua kali dosa, dua bisul. Makin banyak dosa makin banyak hadir moal ka dieu. Anu hadir khusus nutup bisulan. Asana moal aya jamaah nanya. Sabab isin seueur naonna? Bisulan. Asa kurang gregetnya, Bu. Namun setiap berbuat dosa ku Allah dibayar cash di dunia kene, berbuat dosa langsung bau bangke. Makin banyak dosa makin bau naon? Hadir moal ka dieu. Yakin moal aya nu hadir sama bau. Jadi urang hadir ka dieu teh hakikatna ditutupan aib usaha. Kalau kita ingin ditutupi aib oleh Allah, kita pun harus menutupi aib orang. Jangan suka ngorek-ngorek kesalahan orang. Halo. Aya nu sok ngorek-ngorek kalpatan batur aya. Aku make warna kurung naon. Tutupilah aib orang lain. Aib tetangga. Halo. Jangan sampai mencari kesalahan orang lain. Contoh, ada ibu-ibu rusuk pangaosan, sumping karena pangaosan di Aceh. Ayah di Aceh, sing beunghar di Aceh. Dia di Aceh orang Jerman. Sumping karena pangaosan pampayuna di Aceh. Sok ngomong-ngomongan sok pikir. Pampayuna, ibu perhatosan. Enji ieu pangaosan hayu urang dongkapan sabab ieu kawajiban cek saha aji rajin umuman jol tebinena mukakeun jandela gigireun masjid eta oge aing nyaho poe ieu pangajian tapi aing moal datang mun sia nu mamatahan. Eta mah keuleuh ka saha? Tapi aji kan ngajakan kan ngawuru. Halo. Aya nu keuleuh kan ngawuru? Aya nu keuleuh ka ajinan? Biasa mah nu keuleuh ka ajinan mah ngaji ku sia teh sok nyiniran. Cicingna teh dina lawang. Make lila make leuleuh make sebalik diheulang. Halo. Mun saja dina lawang. Bu, eta bi aji sumping kana pangaosan pampayuna bari maca sholawat. Ngan hanyakal di aji mah jalmina teh jalmi teu gaduh. Jalmi mis ngan panasan. Ari bi aji mah teu. Ieu mah bi aji urang jer. Miskin tapi panas. Jol teh tadi saha? Oh, bi haji nena. Ari bi haji nena mabuk ngan sombong. Bi haji miskin tapi panasan. Bu haji nena mabuk hanan. Eta teh 11 12. Miskin panasan beunghar sok. Aya nu beunghar sombong. Gede bulu ayah, ulas di helm di bawah asuh. Bu, jol teh aji baca sholawat. Luka dua sumping saha? Bu haji, nena. Kapan hahe? Awas lebih mapahnya. Dikakan dulu hareudang. Hareudang bari buka kenaon. Kalau cek bisa teh. Bu haji nu aya saya eta kaluna sabaraha gram haja dikieu-kieu. Alhamdulillah di haji 10 hon. Payun lompang kieu. Berat kunaon? Bi haji memeh kana panaosan ku bidan ditensi tensina teh 160. Ningali kongkorang binena di haji nena naik tensina 180. Alhamdulillah di Aji putra abdi teh nu kahiji tos janten dokter gajina 10 juta sasasi.
Ieu kongkorong alhamdulillah anu ngadaplok jika kelotok sapi biar teh putra abi nu kahiji eta bi aji make naik dan sina. Dan beunghar ngahajakeun beunghar sombong mah tuh ieu teh hendak-hendak teuing disingkeun naonna baju kate mau naon eta bi aji duh aya saya Bu Haji naik eta gelang manik pinuh kitu nepi kana sikut sabaraha pon eta alhamdulillah 8 ordo banget kieu berat kunaon alhamdulillah di putra nu kadua tos janten polisi gajina 8 juta eta bi haji naik garsina 200 nu katilu sireum lain sireum teuing aya nu kunaon tah nu beunghar mah kitu hajat di tembok dicari-cari supaya batur teh apaleun urang teh make naon alhamdulillah kakek mani saya cepi haji sabaraha urang Bu Haji nena alhamdulillah genep odropang nang ngagengson ieu tim putra nu katilu tos janten bidan gajina teh cenah 6 juta eta bi haji balik pengajian sejuk halo aya di dieu kitu aya nu ngapu halo halo oh nu kitu teh ciri jalma nu hasud bi aji teh hasud ai hasud teh SMS ciri jalma hasud teh SMS senang melihat orang lain susah melihat orang lain senang eta jalma hasud teu batur meuli parabola ece meuli parame batur meser termos kagolak bastur meser kulkas beku batur mah meuli peluk asup rumah sakit aya di dieu kitu aya teu aya keneh wae halo bi acih miskin panasan bunena beunghar tapi jol teh Bu Juju aya Bu Juju aya kumaha cek Bu Juju bi aji aya naon mani riweuh ngaji teh nya kunaon aya naon binena itu cenah keur ngaji ngomong emas aya cek Bu Juju teh kumaha bi aji ulah menjabe nya abdi ge terang eta bulena teh mas teh menang ngaji nepi ka apal menang naon deh aya nu sok menang ngaji mas aya ada yang para pemuda halo aya pemuda aya lamun make motor ulah sok somse sombong lamun motorna meunang irit da aya anu di abdi mah pemuda kena make motor MB aya keneh da bungkus coklat teu dibuka plat nomor teu dipasang hayo we papayan gang di abdi tiap aya jelema di klaksonan kredit eta motor meunang naon jol teh digas da beda setoran eta motor menang naon ulah sok sombong pemuda lamun eta motor menang begitu pun ibu heran pakai kerudung da beda atuh kerudung nu menang aja mah dipake lagi sok dong diomikeun jadi apal menang aja anu nyengsol sih dua hiji ucan lunas riwo tu lunas anu nyengsol dua hiji can lunas dua nu teu biasa da beda lagi terang teu biasa make batu teu halo da beda we kieu mah harudak ulah sok ngorek kasalahan pilih amal urang teh komo ayeuna sesi maulid urang rajin sholawat sholawat di kabeurana tadi naon sebat marhaban mahalul qiyam pek dari akhirat teu aya rajin sholawat naon ngorek kasalahan hiji wah kok cenah nenek ibu mau melewat lunang abdi mata nenek wayah kieu abdi masuk nenek ke janari jam 2 ieu mah susu Indomie lok 1000-an abdi mah susu cap nona ngan tutupna hideung
Hari pas dicokel betul lagi. Menang dina kewe. Pas nang karakter juga ceplok pulau. Halo. Bapak sebenarnya lihat dia. Halo. Si bapak juga belum nenek. Ambil. Oh. Lamun ayah ajengan, kamu ibu, ajengan kamu nggak. Kawisan ibu teh. Pak ajengan pada cai kopi, pada cai heran pada nenek. Lamun ajengan kamu ibu di subuhan cai nenek yakin bakal rajin bungana. Kompot yang datang di subuhan cai. Halo. Kurang sajam. Abdi teh salah selama lain tengah nama kasih. Nandrek naon bulan hiji 2. Siap 2 Bu catat 2. Diserah Bu. Mungkin ya sawi. 2. Wa qaswatul qalbi. Apa itu qaswatul qalbi? Keras hati. Telas hati. Hese diajak ke ibadah. Diajak ke pengawasan tadi enjing-enjing disamper tatana. Ibu ayeuna teh dinten linon di Masjid Al-Huda teh pengawasan disamper tatana teh. Ibu ayo urang kana pengawasan kumaha walaradana. Mangga dipayun pamang ujung gegero keun kae nyusul nepi ka ayeuna can datang-datang. Nu hese diajak kana pengajian eta teh teuas naon we? Kunaon teuas hate? Karena banyak penyakit hati. Naon tadi? Hasud, sombong. Apa yang harus kita sombongkan? Semuanya adalah titipan. Ibu, halo. Kudu bersih hati jika tukang parkir. Aya tukang parkir sombong. Jol motor, alhamdulillah. Jol mobil Honda Jazz, alhamdulillah. Jol Alphard, alhamdulillah. Eta tukang parkir tara baragagah baragege. Eta tukang parkir menjaga eta kendaraan sabab eta teh titip. Jangankan harta pangkat jabatan kedudukan, diri kita pun adalah titipan. Semua akan ditanya pertanggungjawaban oleh Allah. Tiluhur nepi ka handap titipan ti Allah. Bakal ditaros eta soca tiasa ningali ditingalikeun kana naon. Eta kuping tiasa kuping jari kuping ke naon. Eta lisan dibasahi oleh apa? Semua akan ditanya pertanggungjawaban. Jadi kita ingin sombong. Halo. Bu. Awis mana bangke urang sareng bangke teri. Teri sawon sabaraha? 5.000. Ibu jadi bangke simpen di pasar Pajemuan. Jadi urang jeung teri teh awis. Jadi naon disombongkeun ke urang? Leres Bu? Halo. Teu kenging sombong. Sombong mah ciri jalma sifat iblis. Kenapa iblis diusir di surga? Karena sombong. Halo. Hati kita bersihkan. Upami mana urang kotor, eta hatina bakal teuas. Lamun teuas hati susah diajak kana ibadah. Bersihkan hati dengan cara apa? Hiji, perbanyak membaca ayat suci Al-Quran. Al-Quran untuk membersihkan hati. Ibu sadeten songi sabaraha juz baca Quran? Halo. Halo. Sabaraha juz Bu? Rahasia. Alhamdulillah. Lamun sajud rahasia. Sing rajin baca Quran. Hoyong janten ahli Al-Quran. Bu. Halo. Allah Subhanahu wa taala mempunyai keluarga di dunia dari golongan manusia. Dalam sebuah hadis Rasulullah SAW, Inna lillahi
Ya hona eta. Eta maya nu maot tuh. Innalillahi ahlina minan nas. Oh. Innalillahi ahlina minan nas. Qalu man hum ya Rasulullah. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mempunyai keluarga di dunia ini dari golongan manusia. Man hum ya Rasulullah? Siapakah itu ya Rasulullah? Qala ahlul Qur'an hum ahlullah wa khassatuhu. Mereka adalah ahli Al-Qur'an yang setiap hari membaca Al-Qur'an. Bu, bacalah Al-Qur'an walaupun membacanya terbata-bata. Terbata-bata dong, Bu. Kata lektogan, kebuku panjang, Quran babu walaupun bacana kata lektogan, wayat tata taufihi wa huwa arsyakulahu ajroni. Barang siapa yang baca Al-Quran walaupun terbata-bata, pahalanya 2. Halo, Ustaz itu hari kita mah meningkene kata lektogan baca Quran teh pahalanya salah. Yang sudah lancar man qara harfan min kitabillahi falahu bihi hasanatun wal hasanatu bi asyri amsalha la aqulu alif lam mim walakin alifun harfun wa lam harfun wa mimun harfun. Barang siapa yang membaca Al-Quran 1 huruf Allah bayar 10 kebaikan. Alif lam mim 3 huruf seberapa pahalanya? 30. Ibu sok sanaos, ibu tak kalektokan baca Quran istiqomah we baca. Tapi sing rajin diurungkeun ka ajengan supaya nu lepat dileres. Ulama membagi 4 golongan ciri ahli Al-Qur'an. Merije 1, ada ahli qiraah. Qiraah yang perlu qiraah. Membaca walaupun terbatas, nu penting istiqomah, baca le ke dilepas dari ajar. Halo. Yang kedua, ada ahli tilawah. Naon bentukna qiraah sareng tilawah? Ari qiraah membaca tanpa dituntut paham isinya. Kalau ahli tilawah maca dan paham isinya, level para ustaz ajengan kiai. Nu katilu ahli Al-Quran itu siapa? Para penghafal Quran. Ayah dia para penghafal Quran. Rumah tahfidz ayah. Ayah santri menghafal Quran. Ibu ayah kan ahli Al-Quran. Ayah gak ada putra hafal Quran. Titipkeun ka ajengan supaya murang kalina biasa ngapal Al-Quran. Upami di dia ayah para penghafal Quran itu adalah keluarga Allah. Nu kaopat golongan jalma termasuk ahli Al-Quran yang akan dijamin surga jannatu adni yadkhulunaha yu'allawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'la wa libasuhum fiha harir. Surga Aden dicawiskeun pikeun jami ahli Al-Quran, akan dipakaikan mahkota, akan dipakaikan jubah ketika orang itu menjadi ahli Al-Quran. Yang keempat, ibu hoyong jantan ahli Al-Quran, ahli qiraah, ahli bingkung itu apa? Komo deui paham, eusina komo deui ditalar penghafal Quran, tapi hoyong disebut ahli Al-Quran. Ibu jadilah golongan yang keempat. Siapa? Memfasilitasi orang yang sedang belajar Al-Quran, memfasilitasi santri-santri yang sedang belajar agama, memfasilitasi tempat-tempat ibadah, maka dicatat akan menjadi ahli Al-Quran. Contohnya masjid. Masjid itu fasilitas kanggo jalmi-jalmi anu belajar agama, belajar Al-Quran di masjid. Aya pangaosan di dieu barangkali. Halo. Aya. Aya nu diajar baca Quran. Aya nu sekolah agama. Ieu teh fasilitas tempat belajar anak-anak supaya jadi ahli Al-Quran. Maka murang kali urang jaga di akhirat upami janten ahli surga, maka eta murang kali sabda ka surga protes ka Allah. Ya Rabb, abdi moal waka kana surga.
nya kunaon anjeun teh sabab abdi tiasa kana surga teh hiji syariat aya orang tua abdi. Orang tua abdi nu nitipkeun abdi ka ajengan. Abdi hoyong kana surga sareng orang tua abdi. Orang tua tos aya bari kana surga. Ya Rabb, tercekap abdi kana surga sareng orang tua abdi. Sabab abdi bisa maca Quran teh lantaran abdi diguru ku ajengan. Abdi hoyong kana surga sareng ajengan. Orang tua tos aya, ajengan tos aya, guru dunia tos aya. Ya Rabb, abdi tercekap ku guru abdi lebet kana surga, tapi abdi teh hoyong sareng ketua DKM. Sabab DKM nu ngawidian ieu masjid angge ngaos. Ya Rabb, tercekap abdi sareng DKM. Aya Bapak RT, Bapak RW nu ngadukungna. Halo, aya Pak RW? Pak RT? Ya Rabb, tercekap aya Pak RW, Pak RT. Abdi teh moal betah naos di masjid, lamun parwe abdi hoyong kana surga sareng jalmi nu pamoyarkeun listrik. Halo. Ya Rabb, tercekap abdi hoyong kana surga sareng jalmi anu masihan karpet sabab abdi teh bakal tiis ngaos lamun teu make naon. Ya Rabb, abdi teh hoyong kana surga sareng jalmi nu panyewakeun sound system sabab uludan ayeuna moal raoseun lamun teu make naon. Ya Rabb, abdi hoyong kana surga sareng jalmi nu masihan nenen. Sadayana nu ngadukung kana program pendidikan di Al-Huda itu dicatat menjadi keluarga Allah. Ya Rabb, abdi hoyong sareng jalmi-jalmi anu sedekah ka masjid, bereskeun ieu masjid sabab abdi teh moal betah ibadah ngaos, ayeuna ge teu nyaman lamun ieu masjid cek beres, terus teh. Maka sahawae nu nyumbang ka ieu masjid bakal dicatat menjadi keluarga Allah. Jaminanna surga jannah. Halo, siap beres masjid? Dua, tilu, ciri jalma anu bakal ngahancurkeun amal ibadah. Nu katilu hubbud dunya. Naon cenah hubbud dunya? Cinta kana dunya. Sampai waktu hiyatul maut. Cinta dunia merupakan kematian. Kita hidup di dunia, jangan kecil hati, jangan takut kehabisan rezeki. Selama hayat dikandung badan, nyawa aya dina badan urang, yakin rezekina pasti aya. Ibu, halo. Urang teu damang. Aya kena rezekina? Aya teu bisa ngahuapan aya nu ngahuapan. Tos terlebet di huapan naon-naon infusan. Tos terlebet infusan berarti seem rezeki. Hartosna selama kita masih hidup pasti ada rezeki. Urusan dunia teu stres bu. Ketika melihat urusan dunia teu geus saluhureun capek hate. Ningali ka ibu tos gaduh mobil, alhamdulillah. Tatangga make naon? Motor. Tunggang motor ge alhamdulillah. Abdi matos gaduh motor tatangga mangge sepeda. Tunggang sepeda ge bersyukur ya Rabb. Alhamdulillah gaduh sepeda tatangga jalan. Mun jalan kaki ge bersyukur ya Rabb. Alhamdulillah masih bisa jalan kaki. Tatangga mau ngangge kursi. Ngangge kursi roda ge bersyukur ya Rabb. Alhamdulillah masih kena jasa ngangge kursi roda. Batu mangan boleh di mana? Di rumah sakit. Di rumah sakit diinfus dia bersyukur ya Rabb. Alhamdulillah masih diberikan kesempatan, masih diberi nyawa, masih bisa bernapas. Tatani maka mari innalillahi. Tapi lamun urusan ningali kasaluhureun tos gaduh sepeda panas ningali tatangga hayang tatangga make motor hayang tos gaduh motor panas dan tatangga make naon itu terus capek hate lamun urang ningali dunya kasaluhureun. Bu, mau mah moal nyanak harta. Leres teh, Bu? Ibu urang sadaya maot malekot. Jangankan pakaian mewah ayeuna, ibu maot nu diangge naon? Poe. Cum hadir ayeuna nu tos nyiapkeun poe. Gusti pokna teh cenah baju nu sampai akhirat hayang dibere usaha Bu RT. Nah, anu kerudung anu warna koneng belahan ngirim. Pakaian jangan lebaran, sok aya aja. Lebaran teh 3 bulan deui.
dirojab kene ngadat kana jadi bapana ti ayeuna ngiri di teh ti ayeuna balanya ka sen teh kemang ngantri eta teh jam 3 bulan poe naon lebaran tapi di akhirat teh naon isu cek apa waktuna nah ayeuna can nyiapkeun kain kafan. Kalau kita merasa ingat kepada kematian, segera membeli kain kafan, gantungkan di dalam kantong setiap hari. Halo? Nah, sieun muka kamar berani boy lebat ke tengah bumi ayo naon yakin hirup bakal emun kana naon siap besok boy. Halo? Kedah gue tadi kemut kurang bakal mah pakaian yang terakhir teh boy kendaraan yang terakhir dipakai kurang sanes Alphard sok sanaos ibu bapak ngadu mobil Honda Jazz maot naik naon pasar cung hadir ayeuna di buruhan ku abdi 1 juta bade dijajak berkam-kam naik pasaran cung. Halo siap? 1 juta dulu. Kunaon alim bu? Sabab acan wak. Kalau sudah mati, mau tidak mau pasti naik pasaran. Bo, rumah terakhir tenawan. Kuburan. Sok sanaos ibu gadung bumi 2 lantai, dikubur mah di mana? Di makam. Ibu punya tanah 10 hektar, angker dipakai mas berapa? 2 meter setelah. Wajah ima raja tanah, yang kuburan itu 1 hektar sorangan. Ayat itu gitu. Wajah ima mau teh pejabat wali kota, lihat nanti 20 meter jauhnya pejabat. Lima cerita tukang beca cung renang kalau boleh. Sadaya lagi mau apa sampingnya? Apa yang harus kita semua? Jabatan, pangkat, kedudukan maut mah hilang. Da gelar terakhir manaon? Almar. Jangankan jabatan, pangkat, naminya hilang pas maut mabuk. Sok aya mautnya punten jenazahna bari diibakan. Jenazah, ai jenazah teh bangke. Sugan kieu punten Bapak Kiai Haji Profesor Junaid bade diibakan. Disebut teh naon? Hilang gitu. Jadi tegeng sombong ku pangkat. Leres Bu? Allah. Tapi punten Pak, upami ngurus lain tegeng pilih bulu. Tegeng pilih bulu teh maksudnya pilih-pilih. Ieu mah beda ngomong innalillahi paratos muli karomatullah Bapak Raden Junaid bos bordir. Baheula-heula hayang naonna. Bios ku abdi ngibakan anak. Bios ku abdi mungkusan anak. Bahkan digotong ku abdi dan maotna beung. Bapak maotna Mang Junaid tukang beca. Paratos muli karomatullah Mang Junaid tukang beca. Teu anu ngibakan Pak. Da beda maotna mis cek Mang Junaid teh teu teuingeun aya maot tahun ngamalian mandi we sorangan. Allahu Akbar. Saya nu ngamandian mandi sorangan. Geus mandi teh saya nu mungkusan ngamparkeun kain kapan sorangan bubuli tikar. Geus kitu teh nu nyolakeun acong-acongan we sorangan. Pas reka makam bingung. Teu aya nu ngajajakeun pesen Gojek. Halo, ade Pak, ulah sok pilih-pilih lamun rek ngurus main. Nubeun harum miskin maot, kawajiban anu hirup. Halo, kade nu katilu, nu bakal hancur lebulkeun amal ibadah hukudun. Saya fokus dulu. Parakeun, deukeuran nu katilu 4. Wakilatul hayat. Sedikit rasa malu nu teu gaduh ka isin eta teh bakal nyiapkeun amal. Wakilatul sedikit rasa malu. Ibu pantesna setiap keluar bumi nganggo hijab. Lamun ibu keluar bumi teu nganggo kerudung eta teh hilang rasa malu. Seet amal.
kagelisan kaseksian ibu teh kamu saha suami. Halo, sanes jam tukang ojek. Bo, hari pakaian ibu-ibu teh seperti kita. Setiap hari pun pakai busana muslim. Sedikit ramah sama lu ibu-ibu yang tidak pakai kerudung. Tilu 4 5. Wa tulul amal. Tulul amal panjang angan merasa diri akan hidup selamanya. Berkumandang ada di Masjid Al-Huda. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bapana tos dan di Masjid Al-Huda geura salat. Aigenya akan lain komat. Ngompe komat bapana tos komat atuh karek bieu ke jam 1 salat lohor aya kene. Bapana tos jam 1 cerewet-cerewet jam 2 ge lohor mah aya kene. Terus jam 2 teh bapana tos jam 2 geura salat. Hari sia kacira-cira teuing isuk ge lohor mah aya. Bu, lohor aya deui besok, tapi siapa tahu usia kita akan sampai besok, betul? Jangan tulul. Nu terakhir, wa dzalimun la yantahi, tidak berhenti berbuat kedzaliman. Teu geuing sok zalim ka batur. Namun artos kata tangan 1 juta kudu pulangkeun 1,5 juta eta jalma teh ibu namun artos kata tangan teu mayang eta teh zalim. Berbuat zalim ka batur, hati-hati itu bisa menyebabkan amal ibadah kita hancur di hadapan Allah. Halo, sok aya masih namun ka batur pada ngawihkeun di lambungan aya eta teh riba. Riba teh ngeri banget. Riba ngeri banget. Satu kali berbuat riba sama dengan berzina sama ibu kandungnya 35 kali. Ridho tuh ibu berhubungan zina dengan anaknya. Dosa riba sami saran dosa anak menyutuhi ibunya 35 kali. Naudzubillah min tebihkeun urang tina riba, tebihkeun tina barang haram. Cari rezeki yang halal supaya barok. Tos genep perkara mata kahancur lebihkeun amal ibadah hiji. Campuran goreng kesalahan. 2 keras hati. 3 cinta. 4 sedikit rasa malu. 5 panjang angan. 6 tidak berhenti berbuat. Mudah-mudahan 6 poin eta kurang dikantunkeun supaya amal ibadah urang salamet ditampi ku Allah Subhanahu. Sekian dan terima kasih. Mohon maaf apabila ada kata-kata yang tidak berkenan. Anu saya tina agami melepat tina kalampahan kabodohan si abdi nedah hapunten nu utami suartana nu serat pamaraga bregege. Mudah-mudahan pikiran dosa umat kasadayana. Terakhir pidoana kasadayana insyaallah dengan ending abdi ka Malaysia dalam rangka syukuran Upin Ipin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.